Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun. Bapak Ibu sadayana nu dipihormat, nu kahiji lain kaberangan, kuring udang di jam 3. Jam 3 di Bekasi, jam 6:30 di Pasar Dengklok, jam 8:30 di Cikoko, tepang sareng Neng Yesi. Tepuk tangan. Bapaknya Yesi itu ternyata tentara. Pelihara kambing, Pak. Pelihara kambing di rumahnya rajin. Yang pertama bahwa bagi saya dalam hidup itu jangan dulu berpikir produksi. Dalam hidup itu yang penting menanam, itu prinsip saya. Yang penting hidup itu menanam. Jadi lengkeng, setengah ngomong anak lengkeng teh, mungkin teh bakal buahan, kamu gus buahan teh dijual sakilo, jangan, nggak boleh. Sama dengan kita sholat berpikir masuk surga. Nanti kalau sholat berpikir masuk surga, kita sudah merasa pang surga. Nah, nganggap orang lain pang neraka. Nah, itu ini dagang kene, anak-anak kamarana ieu teh. Lihat rumah roboh, baru saya sedih. Lihat orang nggak bisa sekolah karena biaya, baru saya sedih. Karena kesedihan pemimpin itu adalah ketika melihat rakyatnya dalam susah. Tapi kalau pemimpin sedih kulantaran mikir ke diri sorangan, tong jadi pemimpin, nggak jadi tukang sasaku. Karena tugas pemimpin itu memikirkan rakyat, bukan memikirkan diri. Nah ini, jadi Bukaris juga sama, nggak boleh Bukaris memikirkan dirinya, nggak boleh. Pikiran rakyat, karena kita udah kontrak. Nah, jadi melak, kulantaran melak, ya fokus melak weh. Tinu melak eta engkerek menang, untung rek naon terserah. Naon sababna? Sabab ya urang Sunda melak bonteng mau jadi, melak cabe mau jadi, melak bonteng mau jadi. Setiap melak kahadean pasti buahna kahadean. Lamun melak lengkeng bilina halus, diurus, digemukan, dibersihan, dimiganya buahna halus mah. Nggak segitu aja mah melak lengkeng, urus, gemukan, apoe tempoan, aya cai sesa kopi, bikin kalengkeng, nyamis. Loh itu tradisi orang tua kita loh, nggak main-main, dan itu ada efeknya, ya kan? Aya tradisi, aya di imah geus nyieun wajib, eta ngumah katelna, ya kan? Jeung dodol, ngumah kawalina. Umah sina tiis caina ulah caina ke depan disiramkeun ka tukang kalengkeng amis. Itu tradisi itu saya diajarkan oleh bapak saya. Kalau saya nyuci beras, maka cucian air berasnya harus oleh saya dibawa ke kolam tuna ka balong. Loh, kalau dipikir-pikir balong masa itu gede umah gue diberesa emer emang arek ciboy gitu loh, teu bisa. Pendidikan lembang kabalong olahraga micen cai beas di kabalongkeun eta teh daripada dipiceunna buruan imah. Alus sarua di ayeuna ge cikopi teh kumpulkan. Siramkeun nu tanggal rambutan usia. Bira ku teh hideung tanggalna. Nah, ini penting. Nah, dari tradisi menanam itu, maka ada yang kedua adalah tradisinya memelihara. Dari tradisi memelihara, maka kita punya tradisi yang ketiga, tradisi memetik. Kalau sudah tradisi memetik, maka kita punya tradisi yang keempat, tradisi mengikat. Kalau sudah barangnya dipetik dan diikat, barangnya bagus, geus teu kudu dijual, engke ge jelema datang sorangan. Apa urusannya dengan wisata? Urusannya begini. Ngajual lengkeng dijual ke pasar mahal mana jeung ngajual lengkeng di tangkalna jelema datang kalembur ngadon ulin wisata ngadar lengkeng di tangkalna masih mahal lengkeng di pohon, masih mahal makan apel di pohonnya, masih mahal makan pisang di pohon peks ya tangkal cau taikan usia ala caunana ini penting. Nah, kalau misalnya sudah ada areal perkebunan yang tertata, nah kemudian ngomong wisata, di kita ini banyak terlalu orang ngomong wisata, promosi wisata, nggak usah dulu wisata mah nggak usah promosi wisata dulu menurut saya. Apa dulu bangun tradisi.
Tradisi apa? Tradisi jalannya bersih. Tradisi desa bikin peraturan desa pagar harus sama. Desa bikin peraturan desa rumah harus sama. Desa bikin peraturan desa atap rumah harus sama. Desa bikin peraturan desa dapur rumah harus sama. Desa bikin peraturan desa tanaman di halaman rumah harus sama. Kalau sudah dibikin ditata, semuanya menjadi sama, terdesain, tertata dengan baik. Gak usah ngomong saya promosi, gak usah. Saya jalan-jalan ke situ, buka posting sekali, viral, ramai, berkunjung. Dan kalau sudah bersiap dikunjungi harus siap untuk mempertahankan kualitas. Kenapa? Kalau Anda tidak jaga kualitas, tidak jaga mutu, orang datang kecewa nggak datang lagi. Ini prinsip. Apa yang membedakan Bali dengan kita? Budaya. Emang Bali alamnya sarujuk urang sarua, loba nu alus keneh pulang endah nu. Tapi kenapa orang datang lagi ke Bali? Ngangenin. Apa yang ngangenin di Bali? Begitu turun di pesawat, geus ngambe, bau ratus, bau dufa. Begitu turun di pesawat, geus ngadenge, gamelan. Begitu naik kanu mobil, tiap mobil make susugu, kabeh mobil sarua. Engke tuh bangunan di mana sarua, fureuna sarua, jelema make bajuna sarua, make kembena sarua, kabeh sarua. Kulantaran sarua lahir daya ingat, lahir brand, hayang balik deui ka Bali, hayang deui balik deui ka Bali. Teh kumaha? Saya dari dulu bikin desain untuk sama, ya ingin kalau ingin maju ya begitu. Tapi lamun hayang ingin berantakan ya patulik sak. Berantakan, kumuh. Nah, Cibukamana itu punya potensi untuk itu, sehingga dalam perspektif ke depan itu harus mulai diatur. Mau ditetapin Cibukamana kebon lengkeng, ya kebon lengkeng, satu desa. Apa kelemahan kita? Lamun hiji hasil melak lengkeng, kabeh sakabupaten melak lengkeng. Nggak bisa. Semua harus ada brand. Brandnya ya kalau di sini lengkeng ya pertahankan dulu di situ lengkeng. Jangan dulu ditempatkan di tempat lain. Untuk apa? Kalau ingin membangun brand wisata, diurang masuk tuh turut muni. Lamun hiji hasil kabeh nurutan. Geus kitu bangkrut kabeh, da kabeh malah nu sarua. Naon jantung? Aya mahal eta teh ya? Bonteng. Kabeh melak bonteng. Bonteng teh kamari cenah 6.000 sakilo 5.000 ayeuna 2.500. Kamari mah ieu nu melakna singkos unggul. Sahektar ayeuna 10 hektar melak bonteng kabeh. Aya ngadahar bonteng eta keneh nggak bisa. Salah di perencanaan kudu bener dijieun keanekaragaman. Gitu. Aki kudu ngahulung we. Kan ieu. Teh dompet teh. Ambil. Oh. Anjir. Oke ti lomurnya udah nyebakan wae anjur cicing ki nah ki nah tadi ya nyaharepna aki ngar adi tuh nyaho lengkeng naon nya lengkeng buahna rasana kumaha amis lamun kosong hakan acan mah acan. Sok manggih tara. Ya, kadang. Beli di mana? Sekilo sabaraha? Sekilo teh 40.000. 40.000 mahal. Oh. Mending meuri daripada melak lila. Heeh. Geus mau mending melak. Aki ngaran saha? Dahya. Kumaha lamun diga make C jadi cahya teh. Itu bisa. Pamajikan boga. Enggak. Berapa kali kawin? Sekali. Sekali lah bukan pemajikan eta pernah salingkuh teh? Jujur sekali. Jujur. Pernah teh kalau sejen? 200 pernah. Jujur sekali 200, namun 2 kali salingkuh 400, 3 kali 600. Ayo, pernah teh? Jujur. Pernah teh? Aki boga sawah, kebon. Cina, aki melak lengkeng di kebun mana? Di wisata Curug Cikalapa. Kebun saha? Kades. Kamu malah melak di kebun itu. Delapan udah tegaduh kebun. Kebun saha? Kebun perhutani. Anu perhutanan sosial. Kebun desa. Anu buka des. Terus beli tanam. Ngeus melak teh.
Ieu teh pelatihan jeung pemeliharaan. Melak sabaraha tangkal? Ya melak nama seueur da teh. Akuan aki sabaraha? Nah, ada di pelatihan akuan. Heeh. Akuan aki sabaraha? Jajan di akuan. Dacan bagian naon aki? Bagian tukang melak. Heeh. Jeung ngurus. Terus Can akuan. jajan Gitu. Aki lemur naon? Cibuka mana? Cibuka mana? Kampungna. Pangkalan hiji. Pangkalan hiji. Oh. Berarti ngalaman zaman susah baheula. Ya, teh apa sih susah. Zaman jalan botol kake. Pengalaman. Ngalaman. Zaman Lurah Bidin ngalaman. Oh, ayeuna aya keneh. Aya. Lurah Bidin teh hebat baheula. Bener teu? Lurah Bidin mah teu pernah susah, seuri we. Seuri. Bener nu seuri, teu pernah susah. Bener teu? Lurah Bidin mah sering nganter peuteui ka kuring baheula. Ibu kades ge osok, anu mentok, aing keur jadi suku ulah ngadal peuteui. Nah, yes. Jadi melak lengkeng, jarakna sabaraha? Hiji tangka jeung tangka sejen. Jaraknya 7 meter ke 10 meteran. Jarakna teh. Oh. Heeh. Melakna tang jangkungna sabaraha meter? Jangkungnya sa 50 sentian kurang jangkungnya 50 senti. Jangkung. Sakieu teu penek teuing. Nah, ada di pasianan apa? Oh di Basianana. Teuing melak tangka rusuk 1,5 meter. Heeh. Sabaraha taun cenah? Kirang apa? Tuli kaya. Lamun tapi kabuahan. Sawarna 4 tahunan, 4 tahun kali mana panen. Cenah. Momo. Terus nah, aki tugasna naon tapi kabuahan? Ya, ngabersihan, Oh, ngagemuk. gemuk, Terus ya pami aya obatnya disemprot, semprot. Emang kudu disemprot. ya biaya aman. Oh. Oke, lamun sebuahan ngaranna saha? Ya, insya Allah merenang di piwarang mah. Lamun tadi ditah? Ya, Geus beres. Sapopoe naon selain ngurus lengkeng? sok ka sawah we. Ka sawah. Oh, Nyawa. nyawa alhamdulillah. Usaha. Batu. Salieur aing teh tadi perhatikeun teh. Aki teh boga sawah. Yo, Sawah saha? Nyeblok apa? Nyawa. nyawa nu batu. Nyawa 1 hektar sabaraha mayarna? Ngetangna maro. Oh maro. Heeh. Maro. Jadi hasilnya kita dibagi 2. Dibagi 2. Akhirnya maro sabaraha meter, sabaraha hektar? 2.500 Meter. Jadi sabaraha 4 hektar. seberapa hektar. Menang sabaraha ton? Ya kumaha pupuk mami pupuk. Kumaha pupuk? Nah, gini panen kumaha pupuk? Ya pami. Ya kumaha abah dan kumaha pupuk? Pami pupuk leseurnya. Mah pakai pupuk kandang. Ya, nya teh tanah. Organik. Ya. Nyen organik, tinu kandang domba, tinu kandang sapi, tai domba, tai sapi, urus jeung pupuk, osok tara. Tara. Teu ngajarkeun pertanian anak. Ngajar. Saha aya PPL-na teu? Saha? Ajarkeun pertanian organik, sia teh ulah ngajual pupuk kimia, ketika modal sia teh mau untung-untung. Hah? Odoy gede sia. Carekan ku aing PPL teh. Ieu PPL. Cing. Doi. Ieu rakyat diajarkeun teu pertanian organik. Diajarkeun. Kumaha? Pak, diajarkeun kumaha? Tamana? Kumaha? Ieu kan gaduh Sapi. sapi. Bukan sapi apa? Teu. Teu bogaan, doi sia teh. Nah, Tetangga. Maro. Tapi tai nama diala. Alat. Geus diajarkeun. Nyantos, Pak. Kumaha carana? Yang pertama pamilihan keringkeun, Geus dikeringkeun terus dikuyahan. ngane empat. Heeh. Empat. Nah, kudu dikeringkeun heula.
tuh dikeringkeun heula mah riweuh. Neangan dia bok bak. Ya naon ember digabung teh asal pakai tutup. Ya. Ieu na tai sapina asupkeun ka dinya. Make IM4 tutupan. 14 poe panen. Ngajar teu? Ngajar. Kudu dipoekeun heula sia teh. Aya diuyahan sieun kecapan. Ajarkeun eta, engke di ka sawah diekeun. Diajar ka kuring. Lamun pakuan, mangga. Sia teu bisaan sia teh segeuning. Ngeut ha? Cicing ya. Sieun PNS encan. Golongan sabaraha? 3. Oh, PNS. Pemajikan bari hiji. Saya seberapa kali kawin? Cicing sia. Berapa kali kawin? 3 kali. Emang PNS menang kawin cerai? Sebelum kan mau honor lila, Pak. Oh, lila ke honor. Kahiji kawin ka saha? Enggak tahu we. Saha ngaranna? Codoy. Sutini, Parawan. Asa kawin karana. Kunaon teu bae kan bujangan. Kan mah honor mah 40.000, Pak. Oh, keleutik keneh. Zaman kepala dinasna saha? Panana. Oh, zaman panana kuring keur mahasiswa keneh. Kuring keur mahasiswa akang jadi honorer. Ya geus kawin, ayeuna keneh kieu keneh wae. Heeh. Honor kawin buat sabaraha bulan? Ya, kurang lebih setahun. Setahun. Sia kawinan setahun. Si aing 20 tahun karek ribut. Nu kadua. Dewi Parawan. Rana teh. Asa mah uang buruan disunatan atuh kitu teh. Rana geus disunatan, disunatan poho deui. Geus diangkat jadi PNS. Geus PNS karek kawin. Iya. Boga, apa geus jadi PNS kudu karana keneh? Ya kan modal. Apa geus jadi PNS? Kan ukur 400.200. Nya geus gede zaman harita mah sia teh. Geus, boga anak. Boga 2. Tinu ayeuna, tinu kadua, tinu kahiji teu. Nu ayeuna cerai. Terus kawin di wae. Kawin deui. Saha? Ayeuna ka Uneng. Si Uneng. Parawan. Rana deui. Boga anak. Boga anak deui. Anak boga anak asli teu. Abi gandu 2. Ti Tian 2. Heueuh anak asli. Iya. Anak asli boga dibawa. Ngilu jeung mana ngilu jeung indungna? Jeung abi. Ngilu indungna ka mana? Ya, biasa saya apa yang ada lain mengalatkan mak itu, Pak. Jadi dibawa ke akang. Iya. Di antara nu tilu mana nu pangeunahna? Oke, dah. Teungeunah. Jadi ayeuna geus tilu ya. Iya. Di antara tilu kali kawin pernah teu salingkuh? Sia wadul loh. PPL mah sok balangor anjing nyangos teh. Pernah kan? Dulu kan hilap deui. Lah. Iya rencanana kumaha ieu melaki lekeng teh? Insyaallah kamari sareng Kades. Heeh. Penanaman mulai pembersihan lahan, penanaman. Hayang lahan bersih. Lahan bersih hayang bung. Aya. Hadikeun sertifikatna bersih wae. Ya, Bah. Buruhan macul. Aisyah, PNS minta duit ka ieu. Nanti cukup kan bisa 600.000 deui itu asa bulan teh. Ya. Si Odoy sabulan tinggal 600. Ai gaji pokok jeung tunjangan kinerja sabaraha? Janur. Ya, eta mah betul. 5 juta dipotong, Bang. Betul. Mau dipake naon? Koperasi ta. Bangun, Pak. Ngebangun imah, pinjam duit koperasi. Iya. Pak tanggal duren apa seueur ya? Oh, tinggal sabaraha? 600. Tanggal duren usaha. Nyanu abi. Aralus teh buahna. Ya lumayan. Ayeuna buahan. Wah. Aing meuli. Ya, urang mau lihat terus ribuan. Kirim ke mana? Kirimna ka mana? Kolotna Desember akhir, Pak. Nggak mae aing meuli. Ya. Sabaraha sih Cina gocap paling kan? Tong loba-loba 5 siki we. Oh ya, nah. Nya, ya jeung ongkosna 150 cukup kan?
Tapi awas, begitu kadu nate amis, lain kan kudusian gitu. Oh ngena, amis. Dikirim. Atuh ulah gratis tuh. Ese teh nyokot balang sakilupna laku ren, dikirimkeun ka Dudungan bayar henteu. 2 hektar teh udah dihitung, Pak. Tanggalnya 2 hektar. Aisyah beunghar goblok. Masa yang salah maneh. Sia boga kebun kadu cenah 2 hektar. Pak, eta mah ngurus doang sakalah hirup. Oh, 2 hektar. Hasil menang 80 juta ti panen kadu. Ya, alhamdulillah. Gue lo apa balangsa. Oh, eta tanahna warisan pamere. Meser. Oh, ini contoh ya, kalau tinggal di desa, walaupun gaji pas-pasan, jadi PPL, bisa kawin, bisa salingkuh, bisa lega, kebona, cicing di lemur. Salingkuh mah tanggung. Nyang daoso. Oh, jadi ternyata pura-pura ini wajah susah. Oh, sawah kebona 2 hektar. Belak kadu. Usangking, Pak. Usangking. Wah, atuh kurang duitna. Ya aku kurang. Si mau goblok. Aing mah saking sabaraha? 100. Aing tuh kudu loba, geus 3 siki we. Ya kan 100 ribuan, 3 siki. 3 kali ngirim, Doi. Oh, lok ongkos karunya sekali. Sambil lewat, Pak. Hah? Sambil lewat di Cipeundeui, mah. Ada ambil, Pak. Imah mana di Pagaden? Atul kaliwat kalau mur aing. Aing di Cibuka mana? Kebonan di mana? Oh, kebonan mah di Pagaden. Urang ditu mah baleunghan. Dia minta apa Enggak kurang teu mungkin, anu teh nyandung. Teu mungkin. Kali itu bulan, Pak. Bulan kawin teh jadi can bisa dataya deui kan cuma gajinya 1,5 Oh, jadi kawin 3 bulan. bulan. Ngabujang, ngadudak. Udah Heeh. tahun 3 tahun. Pernah nyandung teu? Teu. Kebon alus urang dinya baleungar Pagaden mah. Beunghar Pak mah ada kuli. Nya 2 hektar nu boga kebun buburan 2 hektar alus nu saking. Dinasna di wilayahna mana wae? Abi di mana bari sareng Cibuka mana? Ulin ka urang. Kumaha caranya gemuk nu alus? Pinter, Pak. Heeh. Duren lagi halus. Oh, ente ilmuna teh dibikin ka patani jeung sorangan sih mah. Tapi nu model kieu teh sok kapake ku masyarakat. Pokona lamun lalaki rada bandel nya sok alus ka wargana. Bener tuh tinggal tapi saya mau banget bandel tinu Pak. Kemarin kayak jual tanah 1,5 miliar. Benar. Ya Allah, kunaon dijual? Usuran, iya. Jadi buka duit sih teh ayeuna. Ada kan duit aing ah. deui, Pak. Waduh. Balik di pan, Pak. Pertama-tama teh nu mau ada mal bukan. Heeh. Pembibitan upami aya gempungan teh ku abdi sok dilebetkeun ka Purwakarta. Heeh, dijual. Nyanakna di abdi, teh tutup tahun, pun beberes. Bini. Bini gengging. Kalau zaman baheula kan urang sok ngabagi-bagi bini. 80. Oh, ngabagi-bagi bini. Nah, Lain 80 hari mana? 80 ka dieu, nya. Oh, ngabagi-bagi bini. Iya. Aing mah 80 mah karek kuliah keneh. Abdi Zaman papajar, Pak. Heeh, sok zaman papajar bagi bini. Terus Abdi teh ngeusi-ngeusi bukan ke dibayar ku dinas. Oh, zaman perhutanan 80 mah. Iya. Dinas Nggak perhutanan, gabung. kepalana sekretarisna papajar. iya, gabung. Oh, gabung. Jadi we tinu ngipuk-ngipuk bini, Meser. jadi boga tanah, Meser. kemudian Meser. bisa boga duit. Ya. Jadi bilang PNS sengsara enggak. Ini asalnya tenaga honor. Waktu masih jadi tenaga honor, rajin ngirim-ngirim bibit ke dinas kehutanan. Secara terus-menerus uangnya dikumpulin, dibeliin tanah. Kemudian nanam pohon duren. Setelah kalau saya memang duren. Nah, Can. Nah, durennya musangking. Terus sekarang dapat gusuran putol naon? Pabrik. Gusuran pabrik 1,5 miliar. Boga deposito. Banget boleh susah, duit miliaran. Daripada itu, banget gaya duit tegablek. Atau aing banget gaya hutang loba. Gitunya tuh Ki, kudu naik kepelakan. Kan ini contoh ya, tidak usah berpikir hasil, rajinlah menanam.
Kalau orang rajin menanam pasti mendapatkan hasil. Ini contohnya, ya kan? Ini contohnya, duit banyak, istri janda, top. Turun Kang Deddy Mulyadi. Ya, Terus ya. Oh, mantap. Oh, doi. Duitna loba.